Sampurasun pamiarsana dipi asih ku Pangeran. Pribados ngaraos bagja tiasa nepangan para wargi sadayana ngalangkungan acara Gentra Kahuripan. Dina danget ieu Gentra Kahuripan sejeneraskeun tepangan-tepangan anu kalangkung anu ngagunemkeun hubungan-hubungan Gusti Yesus. Atu Gentra Kahuripan dina danget ieu sejamedar perkawis Gusti Yesus sareng Allah Rama. Parantos sumping aya narasumber urang Pak Pur haturan wilujeng sumping, Pak. Kumaha damang? Puji Gusti, sabalerna Ibu. Amin, puji Gusti. Pribadi sentenya lira, ayo oge Neng Nadia ye, nu bade nyarengan. Mohon Ibu. Kumaha, mangga. Nah, pamirsa, sate acan urang neraskan obrolan iya, mangga urang ngebandungan, hiji tembang pujian, mangga nyanggakan. Nah, pamirsa sadaya, mugia pujian anu nembe tiasa janten berkah kangge urang sadaya. Amin. Mangga urang teraskeun pageduman dina danget ieu? Iya, mangga diawetan ku abdi we, Pak. Mangga, mangga, Ibu. Ieu seueur Pak pangangken Gusti Yesus ku anjeun anu nyamikeun dirina sareng Gusti Allah. Beres. Sesahnya Pak ieu kanggo urang percanten perkawis ieu percanten ka Allah anu esa. Kumaha teh? Ieu leres, ieu masalah teologis. Kumargi urang panginten tos kabiasakeun yen upami disanggemkeun Allah esa teh nyaeta Allah tunggal. Leres. Nyalira teu aya aya kajamakan di lebetna. Tapi anu dimaksadkeun dina Alkitab boh perjanjian lawas kitu oge perjanjian anyar. Anu dimaksadkeun Allah esa teh sanes esa secara matematis, tapi keesaanana, keesaan dinamis, teu aya babandinganana, teu tiasa dibandingkeun sareng naon-naon wae oge. Eta keesaan anu dimaksadkeun dina pangandika Gusti. Kumargi ti awal kadimna dina waktos Gusti ngawanuhkeun dirina kaciptaan ka sakur jami anu nampi pangandika Gusti. Dina kitab Kejadian dicarioskeun patali sareng Gusti nyiptakeun alam dunya ieu. Nyiptakeun sadayana lajeng museurna dina dinten kagenep nyiptakeun jalmi. Satu acan nyiptakeun jalmi benten sareng bari nyiptakeun ciptaan-ciptaan sanes. Ciptaan-ciptaan sanes diciptakeun mungku pangandika. Aya caang langsung aya caang. Aya pepelakan sagarupi langsung aya.
Tapi dina waktos bade nyiptakeun jalmi, aya paguneman. Dia sesebatkeun ieu paguneman internal, aya dialog internal. Nah, dialog internal ieu sareng saha Gusti ngayakeun dialog. Kumaha disebatkeun tadi dialog internal, margi dialog ieu diantawis dirina ku anjeun, nyaeta panginten aya kajamakan. Jamakna engke langkung paos nyaeta dina perjanjian anyar, Bab Rama, Putra, sareng Roh Kudus. Malih mah dina perjanjian lawas, kecap Allah secara umum, ngangge kecap dina bahasa Ibraniina Elohim. Akhiran im dina bahasa Ibrani hartosna akhiran anu mintonkeun jamak. Janten tos aya kajamakan. Sanaos dina perjanjian lawas, hal jamakna teu acan eces. Engke dieceskeun dina perjanjian anyar, nyaeta Rama, Putra, sareng Roh Kudus. Leres pisan anu carioskeun ku ibu tadi, yang dina perjanjian anyar seueur pisan hal-hal anu didugikeun ku Gusti Yesus Kristus, yang Gusti Yesus nyamikeun dirina sareng Allah. Leres. Anu wanoh ka anjeuna, wanoh ka Gusti, anu ningal anjeuna sapertos ningal Gusti, anu ngawagel ka anjeuna hartosna saresna ngawagel Gusti, anu nampi anjeuna nampi Gusti, anu panginten pangradikalna. Cobi pangawaskeun ku ibu dina Yohanes 10. Yohanes 10 ayat 30. Ya tiasa disebatkeun anu pangradikalna. Yohanes 10 ayat nang ka 30. Ari Rama jeung kami teh hiji keneh. Tah. Rama jeung kami teh hiji keneh. Lajeng salajengna Gusti Yesus nyanggeumkeun Rama di lebet anjeuna, anjeuna di lebet Rama. Yuk. Leres-leres radikal. Tos nyamikeun dirina kumargi kitu anjeuna oge dianggap ku pamimpin-pamimpin agami Yahudi. Ieu mangrupi penistaan. Dugikeun ka anjeuna bade dibaledogan ku batu. Kumargi dianggapna jalmi, hiji jalmi nyamikeun diri sareng sareng Gusti Allah. Tah. Kumargi kitu salerosna upami emutan urang kaesaan teh kaesaan tunggal, janten urang panginten rada sesah nyarioskeunana yen urang percanten ka Gusti anu esa, kumargi aya Gusti Rama, aya Gusti Yesus, malih mah aya Roh Kudus. Nah, namung teu tadi tos dicarioskeun yen kaesaan anu dimaksadkeun dina Alkitab kaesaan dinamis. Dina mintonkeun dirina, dina ngahadirkeun dirina, dina ngawanohkeun dirina ka sagala rupi makhluk utamina jalmi, Gusti mintonkeun dirina nyaeta salaku Rama, salaku Gusti Yesus Kristus, nyaeta Putra sareng Roh Kudus. Tapi eta tiluanana sahakikat. Kuingannya bahasa Arabnya sahakikat. Hakikatna sami, namung dina kahadiranana nyaeta benten. Gumantung waktosna. Tapi ieu mangrupi kaesaan, kaesaan dinamis, malih mah tadi sanggemkeun aya dialog internal, oge tangtos engke aya dinamika-dinamika anu sanesna patali sareng kanyataan-kanyataan anu didugikeun ku Gusti Allah. Tapi dina Alkitab disanggemkeun yeun ieu teh esa. Tetep sanes mangrupi urang percanten katilu Allah sanes. Kumargi sahakikat sadayana. Contohna dina Alkitab cobi urang tinggal dina Alkitab dina kitab Pamindo. Pamindo pasalna anu kagenep di sanggemkeun di dieu cobi pangaoskeun ayatna nu kaopat. Pamindo genep ayat anu kaopat. Kanyahokeun urang Israel. Nya pangeran ngan pangeran anu jadi Allah urang teh. Tah disanggemkeun ngan pangeran anu jadi Allah urang teh. Dina Alkitab bahasa Indonesia disanggemkeun Allah anu esa. Jadi tetep disebutna Allah anu esa. Kumargi ye leres urang iman ka Allah anu esa. Mung dina ngawanohkeun dirina ngalangkungan Rama, Gusti, Putra sarang Roh Suci. Oh. Ya hiji kaesaan dinamis gitu ibu. Mohon-mohon hatur nuhun bapak. Mohon. Iya pak, aya anu masih kene rada bingung ya abit aja. Mohon. Kumaha cara ngeceskeunana Gusti
Gusti Yesus teh Allah, tapi diutus ku Gusti Allah kumaha tah teh Pak? Mohon. Dina perkawis ieu Gusti kagungan rarancang ageung. Rarancang jasa sebatkin agenda Gusti, tangtos agenda Gusti ieu ditangtoskeun ku Gusti kada dicumponan. Saparantosna karuhun urang tigebrus kana dosa, aya rarancang kangge kasalametan. Rarancang kasalametan ieu terus didugikeun ku mantena dina kitab Kejadian pasal 3 ayat 15 disangkemkeun di dinya yen bakal aya mumusuhan di antawis turunan di istri nyaeta Ambu Hawa sareng Iblis. Tapi engke turunan ti istri ieu anu bakal ngaremukeun sirah orai teh nyata Iblis. Tapi orai eta bakal macok keuneung ieu turunan ti istri. Tah ieu rarancang atos didugikeun ka karuhun urang. Kumaha nyumponan ieu rarancang? Gusti tangtos kagungan rarancang anu langkung pasti kangge ngawujudkeun ieu janji anu didugikeun di Taman Eden. Di janji ieu diwujudkeun ngalangkungan lungsurna Gusti Yesus Kristus. Tah Gusti Yesus lungsur nyandak rupi jalmi anu tos dipedar dina tepangan-tepangan sapi acana, nyandak rupi jalmi tapi anjeuna saleresna Gusti anu nyiptakeun ieu sagala rupi alam dunya ieu kumargi numutkeun kasaksian Injil Yohanes, kasaksian kitab Kolose, kasaksian kitab Ibrani, sadaya nu aya anu katingal sareng teu katingal diciptakeunana ngalangkungan Gusti Yesus. Dina kitab Injil Yohanes yang gemkeunana ngalangkungan Pangandika. Pangandika teh nyaeta Gusti Yesus Kristus. Tah salaku anjeuna anu Gusti anu nyadak rupi jalmi diutus ku Gusti Rama janten kangge ngalaksanakeun tanggal waler, ngawujudkeun janji, nyumponan janji supados Gusti Yesus Kristus tiasa ngalaksanakeun kasalametan ieu anjeuna disebut juru selamat. Ta juru salamet ieu sumpingna ti Gusti. Dina kaayaan kitu, dina kaayaan Gusti nyandak rupi jalmi diutus ku Gusti Rama. Ieu pengutusan ku Gusti Rama mangrupi rarancang nyaeta rarancang Gusti nu Agung, rarancang sanggemkeun rarancang ti awal kadiumna ti Gusti anu Tritunggal tea. Tilu anu hiji tapi hiji anu tiasa nganepangkeun ngawanuhkeun diri ngalangkungan tilu kaayaan. Tiasa janten ieu teu kahartos ku akal urang, kumargi urang tos kabiasaan hiji teh hiji secara matematis. Padahal Gusti andur ngadugikeun dia sanes hiji matematis tapi tunggal secara dinamis. Kumargi sagala rupi nu dipidamel ku Gusti teu kedah kahartos ku jalmi. Maksudna henteu kedah jalmi ngartos nembe Gusti nyaluyukeun sareng hal nu didugikeunana. Tapi seueur perkawis anu teu kahartos ku urang teh ieu lolongkrang iman. Gusti nyiptakeun sagala rupi tina teu aya jantan aya. Ieu ge teu kahartos ku urang. Urang tiasa nyiptakeun sagala rupi sapertos ieu kacapi diciptakeun kudu ngadamelna kedah aya kai, kedah aya kabelna, kedah aya alatna, tapi Gusti aya langsung aya. Di mana cenah ieu teh? Teu kahartos. Tah Gusti henteu kedah sami sareng jalmi kumargi Gusti mah teu aya batas wangenna. Janten dina waktos Gusti ngutus Gusti Yesus Kristus, Gusti Allah, Gusti Rama ngutus Gusti Yesus, ieu kadinamikan, kadinamisan Gusti anu aya unsur kajamakanana teh. Tah cobi urang awas leres pisan disanggemkeun dina Alkitab yen Gusti Yesus diutus ku Gusti Rama. Cobi pangawaskeun di antawisna ayat-ayatna seueur tapi di antawisna Yohanes 20 ayat 21 pangawaskeun. Yesus ngalahir deui. Salam rahayu. Sakumaha Rama geus ngutus kami? Kami oge rek ngutus marane. Tah dina waktos bade ngutus murid-muridna disamikeun sapertos Rama ngutus mantena. Utusan ieu motivasina kaasih. Janten murid-murid Gusti Yesus oge dina ngalaksanakeun amanat Gusti kedah dadasarna kaasih. Kaasih kasaha? Kasasami. Kumargi teu aya kasalametan di saluareun Gusti Yesus Kristus. Janten sanes supados umat nyeuran, sanes supados seueur rencang, seueur wargi, tapi supados langkung seueur jalmi nampi kasalametan.
tadi tos disanggemkeun yen aya agenda kangge kasalametan tos aya janji yen ieu oray teh bakal macok keuneung turunan ti istri teh sajanten kangge minuhan eta janji kedah Allah lungsur nyaeta nyandak rupi jalmi kumargi mung Allah anu kagungan salira anu tiasa nandangan kasangsaraan eta patulua patali sareng sangsara salib dipacok keuneungna teh tah kumargi kitu Gusti Yesus lungsur ka alam dunya ieu lungsurna Gusti Yesus ka alam dunya ieu disanggupkeun tadi diutus ku Gusti janten juru salamat nandangan kasangsaraan tapi anjeunna saatosna pupus gugah deui kunaon cenah Gusti tiasa pupus. Hal pupusna ieu oge mangrupi misteri. Yen pupusna anu pupus kumargi Gusti Yesus oge sajabi Allah sajati oge jalmi sajati. Manusia sajati 100% ilahi 100% insani ka insaniana anu pupus. Anjeuna nandangan kasangsaraan, anjeuna pupus, anjeuna dikurebkeun, anjeuna tapi gugah deui. Kunaon tiasa gugah deui? Kumargi anjeunna nu ngagem kahirupan. Janten tiasa gugah deui. Yeuh, pamandegan-pamandegan hal-hal anu secara teologis tiasa disanggemkeun yen rarancang eta kedah dipinuhan kangge minuhan eta rarancang nyaeta aya Gusti Rama, Gusti Putra nyaeta Gusti Yesus anu kaungan salira anu kedah nandangan ka sangsaraan. Supados rarancang eta tiasa ngawujud kangge kasalametan jalmi. Kinten kitu. Nah, Pak, dina waktos Gusti Yesus ngugahkeun Lazarus, mantenna nyuhunkeun pitulung ka Gusti Rama. Hartosna kakawasan Gusti teh kawatesna eta kumaha, Pak? Dina waktos Gusti Yesus Kristus nyandak rupi jalmi, tiasa disanggapkeun secara teologis sapalih manifestasi kailahianana memang kawates. Anu diketak dina kitab Filipi pasal 2 disanggemkeun ngosongkeun diri. Gusti nyosongkeun diri kawates di antawisna dina waktos Gusti nyandak rupi jalmi. Gusti Yesus henteu tiasa maha hadir. Sagabiti kitu Gusti Yesus oge henteu terang iraha pisumpingeunan kedua kali. Ieu sanes pura-pura henteu terang, tapi leres henteu terang, ieu di antawisna nyaeta dina kaayaan ngosongkeun diri tea. Sapalih manifestasi kailahianana danten di henteu diangge. Tah, tapi dina kajantenan ngagugahkeun Lazarus, saleresna Gusti henteu nyuhunkeun tulung ka Gusti Rama, anjeunna ngagem kakawasaan, anjeunna anu ngagem kahirupan, cobiur tinggal dina Injil Yohanes pasal 11. Dina Injil Yohanes pasal 11, ngawitan ayat 41, cobi pangaoskeun. Sanggeus batuna disingkirkeun, Yesus tanggah terus ngalahir. Hatur nuhun ama, reh ama parantos ngalamakbul panuhun abdi. Terus? Ayat 42, kantenan salamina oge ama ngabulkan bae karena panuhun abdi kedal panuhun soteh sapados iya jalmi-jalmi palercaya yan abdi utusan ama. Tah, disebutkan dia ke utusan. Hanjakal dina bahasa Sunda sadidinten ngangge tilu kali kecap panuhun. Tapi maksudnya di dia Gusti Yesus ngadugikan syukur ka Gusti yen aya keharmonisan mintonkeun keharmonisan antawis dirina sareng Gusti naon nu dimaksadkeun keharmonisan kumargi sahakikat ya yen tujuanna sami rarancangna sami kangge nyumponan rarancang sami saresna sanes nyuhunkeun tapi mintonkeun kanu ngadarangu di dinya yen rarancang Gusti Rama sareng anjeunna ngahiji henteu sanes nyuhunkeun pitulung kumaha nyuhunkeun tulung nun Gusti nyuhunkeun tulung ka anjeun supaya Lazarus digugah deui henteu kitu tapi langsung Gusti Yesus nyanggemkeun dina ayat 43na sanggeus ngalahir kitu soantena ditarikeun Lazarus gera bijil Lazarus gera bijil saurna kitu kumargi waktu sarita makam orang Israel waktu sarita sanes ka digali kana kahanap tapi ngagorowong
guha, gunung gitu ya. Guha nggak guha terus di ebogen dirinya terus ditutup kumargi gitu cenah eta singkirkan batu anu nutup nak lajeng ku Gusti Yesus Kristus diparentah Lazarus ente ngalangkungan nyuhunkan ka Gusti janten ieu sanes mangrupi Gusti nyuhunkan tulung tapi Gusti mintonkan keharmonisan sarang rama ngahiji dina rarancang ngawujudkan rarancang lajeng merentahkan Lazarus supados keluar dina makamna. Ia mujizat nu luar biasa. Margi jalmi netos pupus opat dinten saur rakana oge Marta Gusti ayeuna tos opat dinten tos bau tos buruk tos ancur tapi ku Gusti diciptakeun deui ku margi anjeuna nu nyiptakeun saalam dunya anjeuna nu ngagem kahirupan Lazarus tiasa digugahkeun deui. Tapi kajantenan ieu sanes pedah Gusti Yesus nyuhunkeun dulung. Namung patali sareng hal kawates memang dina kaayaan Gusti inkarnasi, rahasia inkarnasi nyaeta lebet kana salira, nyandak salira eta hartosna inkarnasi. Gusti Yesus ngalesotkeun sapalih manifestasi kailahianana. Seperti saya dicarioskeun henteu tiasa maha hadir, henteu terang iraha pisumpingan di anu kadua kali engke disanggemkeun mung Gusti Ramah hungkul anu terang. Eta sanes mintonkeun yen Gusti Yesus sanes ilahi, tetap ilahi namun kumargi kainkarnasianana aya sapalih manifestasi kailahianana anu teu diangge. Kinten kitu, ieu memang rahasia kacindekan teologis. Hatur nuhun Bapak. Sami-sami geulis. Bapak, abi gak ada fatarosa nih teh Pak. Upami Gusti Yesus teh Allah, kunaon Gusti Yesus teh gak doa? Contohna di Taman Getsemani. Malih mantenna nyuhunkeun supados henteu nandangan kasangsaraan gitu Pak. Kumaha teh Pak? Mohon. Ieu hal ieu mintonkeun ka urang. Yang dina waktos Gusti Yesus Kristus inkarnasi, tadi sanggemkin inkarnasi nyandak rupi jalmi, ya. Tangtos tadi tos dicarioskeun yen Gusti Yesus Kristus dina kaayaan inkarnasi 100% insani, tangtos aya hal-hal anu kawates sapalih manifestasi, nah tadi disanggemkin, dina kaayaan salaku 100% insani oge, 100% jalmi, anjeuna mintonkeun kumaha kasangsaraan papisah sareng Gusti. Margi anjeuna terang yen anjeuna kedah nandangan kasangsaraan cobi emut. Dosa sadunya ditumbleuhkeun dibebregkeun kana salira Gusti Yesus Kristus. Padahal Gusti teh suci. Boh di perjanjian lawas kitu oge perjanjian anyar disanggemkeun yen Gusti teh suci. Kasucian Allah tiasa ngahiji sarang dosa. Tak kumargi Gusti Yesus ngemut ieu teh pangalaman anu luar biasa. Abotna Gusti Yesus nyayagikeun waktos wengi eta di Taman Getsemani kangedu padudua sarang Gusti. Kumargi murid-muridna sadayana parantos capek sepanjang dinten sarang Gusti Yesus Kristus jeung tentos tiasa nahan deui kumargi tos nundutan. Gusti Yesus leres-leres ngadoa nyalira, ieu mintonkeun jeung Gusti Yesus leres-leres 100% insani. Kainsanianana sanaos Gusti Yesus oge 100% ilahi, tapi kainsanianana sakitu sampurnana dugikeun ka Gusti Yesus ngaraos lungse, ngaraos sieun, ngaraos lapar, sedih oge dina waktu Lazarus pupus. Tah ieu kasampurnaan kainsanian anu dipintonkeun di Taman Getsemani anjeuna ngadoa ka Gusti. Leres anjeuna nyanggemkeun dina doana supados upami tiasa cumi tinggal dina contohna dina Injil Matius pasal anu ka-26 anu nyarioskeun patali sareng doa Gusti Yesus ieu ngawitan ayat 36. Disanggemkeun ku Gusti Yesus Kristus dina doa ieu nyaeta cobi pangaoskeun ayat 38.
bari angkat ngantunkeun sanggeus rada jauh, bluk anjeunna sujud, mebetkeun anjeun terus nanada. Nun ama manawi kenging mah ieu lumur eusi kasangsaraan teh disingkirkeun ti abdi. Nanging ulah numutkeun panuhun abdi, kedah numutkeun pangersa ama. Tah ieu dina doana leres-leres anjeunna upami tiasa, tapi anjeunna terang yen anjeunna kedah nyumponan janji. Kumargi anjeunna oge parantos nyorang Yerusalem, anjeunna terang bakal ditewak. Ieu satu acana anjeunna nandangan hiji kasangsaraan secara spiritual, anjeunna leres-leres ngadoa. Tah doa ieu didugikeun tilu kali. Tapi dina doa katilu anjeunna dina nada parantos aya kaunggulan yen sagala rupi anu didugikeun ieu pangersa ama anu laksana. Tiasa disanggepkeun dina ayat 42. Sok cobi pangaoskeun ayat 42. Geus kitu dikantunkeun deui. Mindo nanada. Nun ama ari teu kenging henteu mah ieu lumur eusi kasangsaraan teh kedah bae diinum. Mugi pangersa ama laksana. Hal anu didugikeun di dieu yen Gusti Yesus parantos terang paos yen kasangsaraan eta teu tiasa henteu kedah dilaksanakeun. Tah ieu tangtos kasangsaraan kumargi Gusti Yesus Kristus nyaeta dina kaayaan inkarnasi sacara jalmi anjeunna leres-leres nandangan kasangsaraan. Tapi sacara jalmi ya oke mangrupi hal anu abot umi tiasa teu kedah, tapi teu tiasa tia henteu kedah dilaksanakeun janten tungtungan dipungkas yang anjeunna sayagi ngeuleut eta lumur leres-leres dileueut nandangan kasangsaraan. Kumargi Gusti Yesus tina kaayaan 100% insani gitu. Oh, hatur nuhun Bapak. Aduh hatur nuhun Bapak parantos eces panginten itu waktosna tos tanya kapan deui. Pamirsa mung sakitu anu tiasa didugikeun dina danget ieu pamugi paguneman urang dina danget ieu tiasa ngajentenkeun berkah urang sadayana langkung eces langkung waspaos saha Gusti Yesus saha Gusti Allah teh. Di layar kacana sewang-sewangan aya nomor anu tiasa dihubungi mangga tiasa pamirsa aya patarosan oke nyakseni acara ieu di YouTube. Mung sakitu anu tiasa didugikeun tapi sedayana bade amit mundur namun sehat aja namang ngaturang Nun Allah anu di linggih di sawarga abdi tumungkul di payunan anjeun Nun Gusti ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan wira aman uparantos nang tayungan abdi-abdi sadayana mugia ngalangkungan acara ieu seueur anu langkung paos oge ngatos saha Gusti Yesus teh abdi oge ngadoa kanggo para wargi anu dina danget ieu aya nu jujuti damang mugia ku Gusti disehatkeun deui oge bilih aya anu dina aya kararepet mugia ku Gusti dipasihan bong bolongan hatur nuhun Gusti Yesus panada ia disambut sarang disambut dina panjenengan Gusti Yesus Kristus. Amin. Amin. Hatur nuhun sadayana Gusti ngaberkahan.